mah aya. Dasar ayangan. Lebih ada cicing. Da tita tadi ge cicingnya urang mah minum gitu. Oke. Eta pengaruh Gambang itu bagi saya itu Gambang Giri Harjatilu setelah dimainkan oleh Kang Ari itu sangat berbeda. Mendominasi. Tah ayeuna dina gending ya. Kang Ari itu terkenal lata gending ya kade. Karya-karya lamun ningali pagelaran wayang Giri Harjatilu aya karatagan malahan itu teh jadi kacapangan Kang Ari. Jadi kacapangan. Inovasi juga. Inovasi. Itu dari kejenuhan juga. Dari kejenuhan. Ngerken ini. Kumaha sangkan nyeunu anyar. Saya tuh menutup kemungkinan eta diturutan apa henteu. Teu nutup kemungkinan itu bagus atau tidak. Dalain eta fungsina oge. Saya mencoba berkarya dan saya memberanikan di depan para senior. Giri Harjatilu senior kabeh. Senior Kang Ari. Tapi waktu grouping ternyata saya sendiri memimpin, mereka menurut. Nah, di sana profesionalnya. Istilah mana saluhureun, mana sahanapun. Dalam itu mah tidak ada. Grouping harus ada satu komando. Iya. Dan itu pun tidak melihat kesenioran, kejunioran. Tidak bisa. Bisi misalkan teh ada juga, enggak banyak sih, ada juga. Jadi si ieu anu nata geuning karena si ieu mah geus senior. Paling lama misalkan teh. Kalau memang dia sanggup tidak dan kompeten tidak masalah. Benar. Jangan dipersulit hal-hal seperti itu. Kasihan generasi sekarang. Ketika mereka sanggup, coba beri kesempatan. Saya sadar, saya beki dia beki kolot. Iya. Apan anu rek nuluykeun teh maranehna meureun generasi. Saya ge ayeuna teu sensitif teu hayang-hayangan abu teu hayang. Caka sampeurna we nah da loba barudak urang. Boleh. Ya motivasi ya. Ya, motivasi ke generasi. Saya boleh. Sudah tidak sanggup lagi bermain. Kenapa tidak sanggup? Karena usia. Padahal mun ningali kabutuhan loba bae pangabutuh mah. Tapi yang pertama adalah berikan generasi kesempatan mereka untuk berani. Untuk berani berekspresi Gambang di depan saya. Wah, sahan waniun atuh. Kudu wani. Moalna naon Kang Ari misalkan mana mah goreng we ngagambangna kitu. Moalna naon? Saya nerima, apapun bentuknya saya nerima. Digogoreng oge karya saya nerima. Wah, aneh. Karena kesenian mah seleratif. Seleratif. Setuju. Ya jelas. Teu bisa misalkan cek si anu mah resep berarti selerana ya. Seleratif. Wajar. A, B, C banyak versinya. Benar. Cuma ada pokok karatagan. Geus kieu. Bentuknya. Bentuknya geus kieu. Dan saya yakin itu adalah kesepakatan. Itu teh kesepakatan dari awal oge. Satu kelompok. Awalnya satu kelompok kesepakatan. Oke, silakan. Tapi ketika saya berkata karatagannya lain eta, jangan protes, jangan marah. Tapi kan karena itu kan kelompok mereka. Saya bukan kelompok dia. Pan karatagan mah udah ilaharna seperti itu. Nah, lamun gitu berarti versi dihapus. Jangan ada versi. Tidak berlaku versi. Tidak berlaku. Berarti tidak bisa berekspresi kalau begitu. Saya gerak-gerak di diulahnya. Generasi merdeka keun antep. Da pantes jeung teu mangke bakal nganilai sorangan. Pantes jeung henteuna bakal nganilai sorangan. Penonton oge anu nganilai oge bakal ngagaplok ka mainna sorangan. Jadi gending anu dijieun teh kudu sesuai meureunan. Jeung fungsina eta pagelaran di mimitianna kudu kumaha. Kitu pisan. Kitu pisan. Tapi sadayana oge dijieun. Sadayana oge diciptakeun. Ti kolot urang baheula ge. Baheula geus kitu. Tah, saya berpikir ieu ge meunang nyieun. Aya urang mah mikir teh kumaha kira-kira na pola pikir kolot baheula nyieun eta perkara.
Tina eueuh jadi aya. Tina eueuh jadi aya bener. Berarti dijieun. Konsep latar belakang dijieunnan eta teh kumaha cara berpikirna. Teh saya sok cenderung ka dinya. Oh, jadi lebih condong karena cara berpikir kolot baheula anggar tetep tina eueuh jadi aya. Aya istilah kieu Kang Ari. Kita lestarikan pan ieu teh pan meunang kolot baheula. Nah, misalkeun teh ayeuna misalkeun teh aya hal misalnya Kang Ari nyieun. Ari konsep nu baheula rek kumaha karya kolot baheula. Pelestarian teh sama dengan perkembangan. Anu ngembangkeun teh sarua jeung ngelestarikeun. Ya salah arti. Salah arti selama ini teh. Pengembangan adalah pelestarian. Di antaranya pengembangan salah satu dari pelestarian. Dah lamun teh dikembangkeun mah gancang punah. Gancang jenuh. Ada orang-orang yang melestarikan dan mempertahankan ada. Simpan itu sebagai metode pengalaman dan data otentik. Iya. Ada juga yang mengembangkan. Oh. Berarti biarkan mereka menilai, biarkan mereka tahu perkembangannya seperti apa. Yang penting entong dipaksa jeung ulah diperkosa. Cina merdeka we heula. Alus jeung teu na gumantung selera engke aya nu nganilaina. Bakal langsung. Bener. Ayeuna urang ngageser ye partarosan teh ye. Saya pribadi menyaksikan sosok Kang Ari itu, menyaksikan di belakang Pak Asep Sunandar Sunaria. Nah, lanjut. Iya kamuflase atau buka-bukaan? Aya buka-bukaan atuh. Buka-bukaannya siap dengan segala konsekuensinya. Siap. Kedekatan memang sangat dekat. Saya jeung Pak Asep. Udah pertalian saudara gitunya. Jadi upami sharing urusan lalakon, urusan dikumahakeun deui, dikitukeun deui, eta pasti aya obrolan secara personal. Sampai lalakon wayang. Kan Pak Asep teh udah paham kan lalakon. Tapi Abah Asep masih karena harus berlanjut kan. Awalnya di dapur awalnya. Dikumahakeun deui cenah nya euy garapan teh ya. Saya berpikir seorang Asep Sunandar bernyarita gitu kepada sosok hebatna Pak Asep ternyata mancing. Mancingna baturan dewek berinovasi itu maksudnya mah. Berarti Pak Asep orangnya terbuka. Nah, seorang Asep Sunandar terbuka. Waktu saya tentang pun nerima. Bayangkan seorang Asep Sunandar dengan nama besarnya dan popularitasnya yang begitu hebat. Waktu saya tentang nerima. Bisa nentang. Contoh. Waktu lalakon karena tanding, karena tadi sintrek ku Gatotkaca teh. Wah, sok lawan bari sintrek. Nah, teh kudu disintrek. Enggeus asa kira-kira menang dicentuh mah. Parieuseun kana baheungna. Coba. Tapi bener oge. Karena paeh mah da mobil ieu kontana. Atuh meureun beda jadi nate kan itu. Jadi pengelogikaan teh hal-hal nu karena itu seperti kieu. Arjuna eueuh di Madukara. Nya. Nah, waktu Abimanyu rek dilantik, ya. Datang Dorna. Teu meunang. Bener nah caritana kitu. Teu meunang. Kudu ku Lesmana Mandrakomara. Gitu. Itu teh salah ieu teh. Maksudna mah dalang nyeun konflik maksudna mah. Tapi nah logikana teu dipake. Gitu tah. Ibarat Bupati Bandung lengser. Betul. Erek dilantik dicarek ku urang Singapura. Naon hakna orang Singapura nya? Naon hakna? Pan beda negara. Tak ieu dibejakeun, tah ayeuna masyarakat geus ngarti kana eta perkara. Lamun dalang kitu keneh, berarti aya hiji hal anu diliwat anu kapopohokeun. Da guruna oge kieu ceuk guru teu bisa kitu. Apa jadi menentang beun ka guru eta kumaha? Dah zaman, yang menentukan zaman. Yang menentukan zaman. Waktu apresiasi anu nonton ningkat, kita harus mengimbangi, tetap mengimbangi. Da masyarakat geus teu ngagayem nahan baheula eta. Nya sameureunana Pandorna teh ongko ti nagara sejen, tapi manehna eta dina perkara eta wae tos kitu. Bener. Tapi hiji mangsa geus beres Bratayuda ya.
Versi saya, geus beres berat ayuda, kabeh geus beres berarti kurawa geus pae. Pae. Hiji mangsa karena ku saya dicaritakeun hirup deui. Ternyata aya keneh karena teh. Aya nu di pan pae Pan karena pae. Namun saya nyieun alasan Kunti nanyakeun ka Kresna. Ka Kunti jeung Kresna teh saha? Dulurna malah Kresna eta teh anak aing. Nah, waktu Kresna nyeun siasat politik ditukerkeun karena jadi korban hukum sejen karena masih aya disalamatkeun karena Kunti. Ningali ka bibi teh. Sok kumaha eta? Wah. Misalnya ngawayang kitu kumaha eta? Imajiner kabehna oge hak imajinasi eta mah. Oh, pan kitabna ge kitu. Tah, tina kitabna kitu. Ayeuna garapanana dikitukeun. Berarti aya hiji daya tarik, kita menarik penonton. Kita menarik perhatian dengan eta teh. Ternyata di akhir misalnya lamunan Kunti, lamun karena aya keneh. Tinggal dikitukeun. Wah, jadi sing horeng eta mah lamunan Kunti nu kita lebih kaya lamun dikitukeun. Yang gede berhak ngalamun teu urang hungkul. Oh, anjir. Berarti Orang-orang kesenian kabeh hasil imajinasi. Nah, mereka berkarya karena hasil imajinasi. Nah, jujur-jujuran lah. So. Bener. Iya sih. Ekspresi keluarkeun. Ekspresi bener. Yang biasakeun karya anu digayem langsung. Jero-jero teuing jang naon, jero-jero teuing. Jilimet teuing teh. Jilimet teuing jang naon. Aya hal nu disumputkeun atuh nyiniran teh ulah secara langsung, tapi da anger nyiniran. Mending nyinir langsung. Mending langsung, kagok-kagok, kamu napek cek sana. Tah ieu jujur-jujuran teh. Bener. Salut. Tok blako langsung. Bener Kang Ari, bener. Tah ieu teh hal ieu bagi abdi pribadi jadi naon? Jadi motivasi. Abdi ge sabenerna mah loba kieu teh. Ngan teu wani teh Kang Ari. Wah, luar biasa. Saya memancing generasi-generasi supaya cing saya nu wani. Saya nu mana muncul ke hareup. Benar. Selama dia benar, berpegang teguh kejujuran, apa salah? Dan tetabahan mah ukur gemerang-gemerung bidik visi misi nah. Membidik visi misi. Nah, ya terus lamun misalnya orang berkarya, eueuh visi misian yang naon? Kayak visi misi. Kita bertahan karena visi misi. Dan anu saliwat mah bakal ditinggalkeun. Bah Asep menerima karena naon harita anu dilontarkeun ku Kang Ari. Harus menerima dan menolak pun pernah. Bah Asep juga pernah menolak. Karena punya pertimbangan sendiri. Tengah gayam langsung tetap menerima secara Asep mendengarkan waktu saya ngobrol. Ai kitu mah berarti kieu teuing atuh euy, tuh menolak berarti. Saya pun nya bah. Ya salahnya saya oge. Karena saya anak muda waktu itu dan menggebu-gebu. Iya. Lalakon anu pernah digarap ku Bah Asep misalkan eta campur tangan sekian persen teh Kang Ari di dinya na. Aya. Lalakon naon teh? Anu uji coba nuklir teh, uji coba ngala teh. Oh iya Pancasuta. Gitu. Dina Pancasuta aya biasa di uji coba ngala eta nyindir pisan eta. Nyindir pisan kejadian tsunami. Uji coba ngala teh di tengah laut terjadilah ombak besar gitu kan eta posisinya bahaya pisan Pak memanas-manasi masyarakat lamun nyaho mah gitu. Lamun jujur-jujuran mah. Oh di antaranya eta. Ya itulah ekspresi seperti itu. Bagaimana resiko ke depannya kadang-kadang kudu dipertimbangkan oge deh. Atas dasar fakta. Nah, eta fakta dan data eta Kang Ari di mana? Disinyalir. Oh. Imajiner ini terangkat karena disinyalir. Kira-kira seperti itu. Hak saya sebagai seniman. Nah, kita bergeraknya di wayang kok, bukan di orang. Upami neuleuman jaipong karya-karya jaipongan wah. Aya keneh dibongkar we. Bener Kang Otas. Urang garapnya saberesna pariwara anu bakal ngalangkung ieu. Urang bahas. Tetap di Bidara TV dalam acara Operasi Obrolan Praktisi Seni. Bina Budaya Nusantara.